Pamitra, pamiarca, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pandebrahna. Mang Jaya tapara kanca bade meraskeun hanca dongeng nu katinda, carios nyambung judulna nyaeta Si Dempet Tijageran. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang. Ayeuna teh para wargi nyicak bagian ka 28. Kasna cina dilampegan, nuka dengan kusi dempet. Hei, jaga lenuas gedung. Ya kuring ya keperluan je. Ayat tanya kenaan kasampean. Rega tu si dempet eren dina perjadina jajalan. Ngan jalan satapak anu ngaliwat doa baik. Rumoy ayat jala mabuk jabri kumis menimpa pelang sangga dulang. Baju jeng calana sing sarwa hideung. Bari dina gigir cangkeng ngagaplek bedog panjang. Tapi rada heran pikeun si dempet. Lantaran dina palebah pesak baju aya gambar buaya keur calana. Tapi teu rewas teu naon pikeun si dempet makalarantok tumanya. Aya kaperluan naon atuh? Mangatak nepi ka ngeureunkeun ka kuring nu ngahaja. Kuring keur leumpang deh. Hayang buru-buru anyog kana tujuan kuring tadina mah. Lantar masih kena jauh lalakon kuring teh. Cek si dempet para wargi si rampok nanya deui. Ada gini kemana? Rek ngajung juga saha. Oh, kuring rek balik, kalebur. Lain sampean suga nyaho. Nungaku padepokan Gilang Kancana di mana pernahna. Jeng saya tanu jadi guru katelana. Si dempet api-api teu nyaho da sidik kapan eta teh. Kekasih nu jadi guruna sidik eta teh cenah para mitra sadaya padepokan manehanana tapi manehna bisa pisan miceun semu anu sama sakali tiga teu nyaho dina naon pok nemala. Duh, atuh pati terang abdi mah. Kana anu ditaroskeun anu ku bapa bieu ge. Ari sampean mawa naon dina jero gemolan? Tanya si rampok. Si dempet buru-buru ngawalon deui. Ah, pakuring mah teu mawana naon, iwati bubututan we. Uwuh tadi ge rek nginjem duit ka palurah di Sinang Barang keur bekel ngagarap tani. Atuh hanyakal we teu hasil. Lain kitu dulur.
Kula teti kabali can kararaban kejo sakebul-kebul acan. Ia bat terus terang werek minta duit je. Pangaji genep baru maka meli kejo je. Ka warung nu itu tu. Bari si garong nunjuk ka pelebah puntak. Nah, ringan seukur genep baru mah. Kuring boga tadi nama ke bebekal jajan kuring. Tapi lantaran dipentak ku sampean, ya atuh tah. Bari sok ke si dempet mikeun duit genep baru. Genep baru teh lima ketip nu eung. Ku si rampong terus ditampanan eta duit. Tapi sanggeus narima duit nu genep baru kalah kamenta deui. Sok atuh tambah deui euy. Wah, seubeuh atuh jajan ukura lima ketip bae teh. Sok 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 sok. Wah, seubeuh jajan sakieu mah tambah deui. Ih, ari bapak, kuring mah teu boga duit deui. Bisa anjeun teu percaya ngopek we rah-rahan yeuh pesa kuring. Raga mang si rampong teh susur sasar kana pesak si dempet. Malah harita ge para mitra sadaya. Atuh disasar kabeh akue terampung. Apara wargi sadaya kulantaran eta rampung atuh asa nyasar kana pesak calana. Si dempet asa dihina. Padahal mangan syukur dicepeng di luar geus karasa mun aya duit mah. Kulantaran si dempet asa dihina, teu loba mikir deui terus we si dada busuh disuntrungkeun. Harita keneh si rampong gemeni namru nang karak bengkang. Manehna jadi ambek kurowok nyarekan. Hoi hai. Kurang ajar sia geus wani-wani nyuntrungkeun ka aing. Ya bisi si lain teh nyao dewek nu disebut si Olai Sinuk deuleuh. Tukang ngadek sakali modar. Tukang macok sakali modar deuleuh. Sok atuh geura kadekeun ka kuring dah. Geura pacokeun ari si Ulai Sinuk mah mun boga beurah mah kadinya. Jawab si dempet semunang tang. Anak pudik jigde para mitra nafsu si Ulai Sinuk. Asa kahina ku budak satepak meureun anu sakeupeul jeung bajuna. Ceuk eta rasa rampong teh. Bari serepet mesat pedung panjang rek dikadekeun ka si dempet. Awas euy. Si Orai baris maco kasih lain. Si rampong nabubat babit bedogna. Niaan para mitra serangan palabah bedogna liu ibarat Orai we. Pating colotos kaditung kadil. Ku kesit-kesit na serangan. Daeta congo bedog te meligis asareka trem-tremboe kamar bunyi. Tapi para mitra sadaya si dempet jatuh. Lain budak sakatiga. Lain budak bolostrong ewe kanyaho. Lain jajaka anu memang sepi pangarti tunaku pangabisa. Tapi si dempet ye kasebut hiji jajaka. Atu cena para wargi sadaya geus kapatriku pangarti kasipuh ku elmu pangaweru. Lebet ku elmu cena para wargi sadaya masagi dina sagala-galana. Harita para wargi sadaya geus asak panggembleng ati mamapir ngadi. Anu ngagegeh paguron gilang gumilang. Lep heula si dempet dongkok ka handap terus neuleukeun suku duanana. Jeleng manehna ngajaul ka luhur kana sirah lawan. Atuh panonyok si rampong jadi poos teukeuna kana sasaran. Jeleng si dempet kagigir bari leungeun si rampong dikateing ku teungeulan nesirna bobot anu beuratna 100 kati. Atuh leungeun si rampong meni asa potong pluk murag kana lemah. Bari ditajong lebah gadona puguh we. Karasana ku si rampong mah nunalah si Orai teh gadona meni asa coplo. Wer getih tina sungut kaluar ngabulae. Siga embah nuju nyupa. Jabah huntu murag sadua-dua. Panon ranyai kararoneng titingalian tepuguh dedeleuan. Hulu jadi liur karasana. Si rampong nahan ambekan si janukeur. Dadahut ngumpul kendai kakuatan. Sok tuluykeun atuh. Siapa lain Orai Sinuk atuh ngaranna Orai Kadut tu kitu mah. Mana boga ilmu teh. Gerak keterukeun sia. Harita para mitra sadaya dipanasan kitu ku si dempet. Puguh we. Lir ibarat harita teh atuh cenah. Bengsin anu di sunut ku seuneu ngajegur harita keneh para mitra. Kira-kira geus aya sababaraha jongjongan. Ras manehna si rampong eling deui kana bedog anu masih kena dicepeng. Sirik deui si rampong ngadek deui ka si dempet.
Tapi sakali ieu mah si Dempet mulang kena pecut wajah kulawit bedong kabeli. Ku kawat wajah pecut teh. Ari babandulna nyangkor dari tate. Nyangket dina seseukeut eta bedong. Kalawan di bedol disakalikeun si bedong murag kadu jauh. Atuh si rampong teh harita teh. Aka bawa ku tanagana sorangan. Hubrak di si rampong ni bandai kana lemah. Keur kitu si rampong mesat peso balati. Peluar ditengorkeun kapala bah dada si Dempet. Tapi ku si Dempet peso kalah ka dicapit ku Ramona. Nu seukeut teh para mitra sadaya nu deukeut ka si Dempet teh. Harita teh para wargi, si peso dipalangkeun di ka tengah-tengah tegal. Harita si rampong cepet dirangket tonggongna ku si Dempet. Beusi wajah nu siga cucukan rangsem kana daging tonggong si rampong. Atuh si rampong kokoceakan gogorowokan bakat dingku nyeri meni asa diturihan ku paku atawa ku seseukeut congo bedol. Aduh atuh bad aing nyeri ye. Tadi kumahakeun aduh aing teh aduh. Aduh. Tapi lila-lila jep eta si rampong teu kadenge aduh-aduhan. Manehna terus kapaehan teu inget di bumi alam. Geus kitu mah ku si Dempet terus bae rampok ditinggalkeun dina kaayaan keur teu eling. Gidig atuh si Dempet leumpang leuwih gancang batan tadi. Manehna sama sakali teu bogaeun rasa baris aya dua rampok nu sejamaehan ka manehanana. Ari jalanna ka beak tegalan eurih sup kana rarambu leuweung anu pinuh ku tangkal-tangkal kai gelede pisan. Malah masawareh menigis jaranggotan. Ngasoh heula para wargis anak sadaya, ngasoh heula, ngasoh, ngasoh. Kai geledek pisan, amalah sawareh mah menigis jaranggotan. Dina bakating ku kolot-kolot na eta tangkal kai. Dikenca jeng dikatuhun jalan nurek diliwatan ayat tangkal kisuren, jeng kihujan, nyak lebah dia pisan dua rampong adilance. Nunelah si karemba jeng si karemi, dina pesak baju hideung naplok ayat gambar buaya keur calang. Si karemi rek nyerangna ti beulah kenca, si karemba ti beulah katuhu. Siap tua bedog rek nyabet kana beuheung si Dempet. Tapi kulantaran si Dempet geus asa kelatihanana. Angin anu nyabet teh harita keneh, angin samberan geus karasa. Nu matak tapis manehna nyingcep. Geus apa lamun aya angin kitu pasti aya nu rek binasa. Ngan sakilat pisan manehna ngareundeuk dina ulin pamonyet. Weh manehna ka tengah ngaceleng harita kana tangkal kisuren. Kaayaan dua bedog nu meh bareng datangna kana beuheung si Dempet. Si karemi datang rada telat. Si karemba kesit pisan siap plos bedogna keuna kana sirah si karemi. Atuh eueuh bedana jeung kalapa di beulah. Pres seseukeut bedog keuna kana sirah si karemi. Cer huluna doang bari ngocorkeun getih. Jeung harita keneh para mitra sakedapan si karemi.
Ratu geus aya cenah para mitra di alam sejen. Geus kitu mah para mitra geus kitu kuduna meureun. Si Karebi kudu harita teh manehna aja ku babaturanana sorangan. Sakedapan manehna ngarasa reuwas pedah nu jadi adina. Saolah-olah geus dipateni ku dirina. Sasatku jadi lanceuk. Lila-lila nafsu teu kawadahan. Atukan tawang nyarekan bea karep ngakanana. Kurang ajar sia. Naha dulur aing bet dipayahan ku sia, ha? Omong si Kareuma. Si Dempet semu anu ngahina ngenemalanana. Ye, meureun we. Da mata sia mah bolotot jiga mata pedah buruk. Kapan bolotot seperti buta terong? Teneleh bukti dulur sorangan kalah ka dikade. Salah eta mah atuh ya dewek yeuh kadek mah lain dulur sia. Dasar bolotot ibarat mata pedah. Wah, montong ngajeblong sia. Lamun sia lalaki langit lalang jagat, montong loba omong gerak turun tina tangga deuh. Da sia mah kalah ka jiga monyet kolot. Sok urang anu hareup panjeung aing. Urang sama-sama nyekel sabuk milang tatu deuh. Ceuk eta rampog nu katela si Kareumba. Si Dempet nemalan deui. Bae baraya. Hop, di mana nya kasuka? Rek mentakeun jampe pamake naon si Laing. Rek ti gigir pet, rek ti hareup pet, kitu kangge teu nanaon. Geurat heangan yeuh kulit aing nipis. Ah, sia teh natu meni mana ngunduk-ngunduk teuing ka dewek teh euy. Bari jeleng si Dempet luncat deui ka handap, terus pasang kuda-kuda pancuh naker. Ari si Kareumba suat siat metakeun bedog andalanana, rek ngadek kana walikat si Dempet. Kapaksa si Dempet gulak-gilak miceunan pangadek nu jadi musuh. Nya lila-lila kulantaran ngarasa kesel, terus si Dempet harita mecut pesuta pecut wajana, terus dipecutkeun kana bedog si Kareumba. Kulawit pecut mulit kana seseukeut bedog, terus dicentok ku si Dempet. Atuh daek teu daek kapaksa si Kareumba ti jengkang ngagubrag kana taneuh garing. Ari bedogna ngaceleng kana jauh pisan. Beuheung si Kareumba dipecut, barang babandul waja nu siga kadu tembeb harita teh para mitra. Atuh jaba para wargi sadaya seukeut. Uguh we, harita keneh beuheung si Kareumba acer bijil getih. Harita maneh nalungleng ngarasa lieur, panon ranyai kararoneng teu puguh titinggalian. Galeong-galeong gubrag ngajengjehe dina handapeun tangkal sureun ngareneng jeung mayit adina. Geus kanyahoan kitu mah terus si Dempet guragiru deui leumpangna satengah anu lumpat. Da pikirna si Dempet hayang buru-buru balik, tapi kaimahna nyata. Sapanjang leumpang manehna gagancangan. Pipikiranana hayang geura anyong ka akina. Aya nu rek ditanyakeun tina perkara keur leutik cenah. Kungsi direremokeun ka Nyikania, anak palurah Badra anu disindang barang. Kacaritakeun gancangna carita para mitra si Dempet. Dina mangsa bada asar geus anyong ka imah akina, Aki Badrun, kabeneran Aki jeung Ninina geus daratang ti sawah Tastanur. Ninina keur kepoh-kepoh niupan seuneu dihabu, da puguh keur nyangu. Ari akina keur maut daun kabung, da meuli mah cenah teu boga duit. Sanajan sapeser ge aing keur meneran teu boga mah, nya teu boga we. Sadatang ka akina, poku akina si Dempet ditanya. Nah, ugang nya baca menilai lagi teuing. Mun aya minguna, aya halangan naon di ditunya tuh? Ngaso heula. Ngaso heula ngaso, ngaso. Ngaso para mitra ngaso.
pamiyarsa, harita para wargi sadaya. Atuh harita teh, si Dempet ngajawab kana pertanyaan nu jadi akina. Yuki, pengabdi lami di sinang barang tehnya. Abdi teh nulungan heula putrana palurah panah nu nyulik. Mun keur laju wayang, kieu geura ieu dongeng namanya. Barabat weh harita teh. Ku si Dempet didongengkeun ti mimiti nepikeun kaberesna. Saeutik ge teu aya nu kalarung. Nyakung si gelut sagala cenah jeung nu nyulikna, tapi alhamdulillah manehna salamet. Ceuk si Dempet boga rasa agul ku payung bututna atuh. Ari keur balikna ka dieu palebah Tegal si awat-awat. Diparegat di kurampog meni satilu-tilu. Dikumahakeun da elehna Ujang? Musuh-musuh Ujang teh? Akina nanya deui, ah, dicepretan we, ku ieu ku jimat ki lah. Pokona mah nya dicepretan we ku ieu ye. Ah, nu meunang tatapa teh ya. Pecut ajaib teh ya ki, ari geus ngagaloler moah tinggalkeun we teu terus dipaehan. Iya ki, aya serati palurahnya. Saurana teh aki sareng nini kada angkat ka sinang barang. Margi aya runingkeuneun perkara lalakon abdi we baheula. Waktos abdi alit keneh. Da nyikania teh jadi bogoheun sumuhun ka abdi teh. Bari sok surat ti jangna atuh harita ku si Dempet. Eta surat dibikeun ka akina. Tulisanana asar alam gunul. Nyangkewe cenah atuh para perengkeke gampang. Atuh para wargi dibacana. Ngan nyakitu cenah para wargi sadaya. Ceuk akina nyarita. Kengke ku aki urang baca. Atuh nuki mah perkara gampang. Ieu soal keamanan Ujang. Aina mah soal ngarona rada dihangkeutkeun. Nu ngontrol ge julagan ulah ku anjeun lantaran di saban tempat teh si barisan garong nu boga tanda gambar buaya merajalela. Nu beunghar dibongkar raja kayana. Nu miskin dibeuleum imahna dipake sari dulu. Teu kari ingon-ingon kayaning domba sapi jeung muning diangkat kabeh. Aya awewe nu pantes-pantes diculi. Bejana mah di barawana teh kalampengan di gunung ieu gunung wawatesan antara Cianjur jeung Sukabumi. Tah geus teu meunang ampun deui Ujang. Piraku pantar hidep rek ngantep kana kalakuan eueuh-eueuh. Nu sakitu ngaraja dewek. Aduh lain antepeun cenah. Saur palurah urang oge kudu dibasmi. Dikali jeung akar-akarna ulah sampe bijil sirungan deui. Malah duka iraha para juragan eta. Juragan lurah bade kempelan. Bade ngabadamikeun perihal ngabasmi ieu para rampok-rampok teh. Garong-garong anu geus merajalela di sekitar tanah Pasundan. Malah Ujang ge kudu gancang-gancang balik ka Padepokan saur Mama Guru Pirngadi. Lantaran aya nu kacida pentingna. Leuwih ti penting urang badami sarerea kumaha pihadeunana pikeun nangkep eta gorombolan garong. Anu pusatna di guha lampengan Cianjur. Itu cariosa nu jadi akina. Anu katelah aki Badrun marami terasa. Habunten. Aduh, habunten ya. Aduh, lami teh ngadongin. Aduh, mangga-mangga marami terasa urang teraskeun. Harita kitu ceuk aki Badrun kasih Dempet. Nepi kasih Dempet mikir lantaran manehna masih kene capek. Jadi soal bisa buru-buru balik ka paguron, ari geus beres teu nyareri awak. Tangtu harita si Basi Dempet rek buru-buru balik ka paguron gilang dipingpin ku Mama Pringadi teh. Tuna babadabian antara aki Badrun jeung Incuna, keun urang teundeun dihandeuleum sieum. Urang tunda dihanjuang siang para ginyokot ningalkeun, mangsa datang urang sampeur deui. Kaayaan para mitra sadaya atau ditatara priangan. Khususna cenah para mitra sadaya jadi kurang aman. Lantaran diganggu ku gorombolan buaya lapar. Waktu harita kalah ka beuki meuweuh, kalah ka beuki maceuh, beuki nararekad, beuki ngababi buta, sigana teh taya nu dihiding jeung dipikasera.
jadi rahayat nu aya di lingkungan di tata raja priangan seperti daerah Sukabumi, Cianjur jeung pasisian kota Bandung, malah nepi ka Tatar Garut, lebah bumbulang saban waktu teu waleh diganggu ku gorombolan buaya lapar. Lamun warga desa didatangan ku gorombolan, pek nyebutkeun can pareng atawa eueuh bikeuneun, teu ingis-ingis jelemana disiksa. Naon wae nu aya di kerit, tempo-tempo imahna dibeuleuh. Jadi ku ayana hal ieu rahayat pohara sarusaheunana. Narasa aral subaha, tungtungna para rakyat anu rada luas mah kawanina loba nu nyiar pakulian ka tempat-tempat nu rada jauh di tempat asalna. Aya nu nyaraba ka Bandung, aya nu nyaraba ka Batawi, aya nu ka Bogor jeung ka Cirebon. Maksudna tayalian kajaba rek neangan pausahaan atawa dagang jual beli jeung rupa-rupa di kalakuanana jeung deui mihapekeun keur eusi beuteung lantaran di lembur teu bisa hirup tentrem jeung aman. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Para lurah pamimpin desa teh ngerasa susah lantaran dina waktu usum-usuman loba nu teu kapigawe, sawah-sawah jadi kubra, usum nyawah atawa tatanen di kebon-kebon di huma atawa di landeuh, di pasir-pasir nu tadinya hejo lemboh teh ayeuna mah jadi kubra, jadi bangkar. Kantun taneuhna we nu ngajejedig pinuh ku jukut-jukut nu sok jaradi hama kana pepelakan nu sejena. Nya dina hiji mangsa atu juragan lurah ampir-ampir sadaya nu ti kaler jeung ti kidul baradami ngayakeun gempungan. Kumaha carana atuh kumaha cara nu pangalus napikeun numpes eta kajahatan supaya kaayaan balik deui kana kaayaan nu aman. Tata tengtrem cenah para mitra. Aceuk paribasana sepi paling towong rampog. Nya saur pamanggihna saurang lurah. Sabisa-bisa eta goromolan pangaco keamanan, sabisa-bisa kudu dibasmi nepi ka akar-akar. Ceuk saurang deui lurah, samemeh urang ngabasmi eta kapala jeung anggota goromolan teh, cenah urang kudu pisan ngabogaan tameng dada, nyatana saurang jawara. Hilang bara nu weduk nu teu teraku pakarang, sok sumawona dibedil lantaran si kapala goromolan nu nelah si barong boga ilmu kabedukan, ilmu banyu cenah para mitra. Alah arti acana beja nama da eta ceuk beja sanajan manehna pohara rongkahna es datatuna gancang we di manian asa antel jeung cai pasti jag-jag waringkas deui kitu cenah para mitra sadaya. Atuh cenah nu disebut ilmu banyu pamuna. Kabeh ge para wargi sadaya atuh daria naker ngabahas eta pasualan, malah nu sejen semu kaget. Lain saha atuh kira-kira nanya nu beunang dipercaya ku urang dieu? Rupama aya pijalmaeunana jeung saha ngaranana jeung di mana padumukanana? Eta salah saurang lurah nanya ka lurah Cibeber. Nyaku palurah jampang dijawab. Aya di daerah cenah, aya di daerahna. Nyangan ieu mah istri, namung anjeunna sakti bisa ngambat angin barat jeung angin puyuh sagala. Malah si musuh sok terus kabawa ku angin.
duka cenah daerah mana muragna da sok kabawa ku angin kitu ceuk katerangan lurah ti Jampang. Mana kitu ge meureun para mitra nu keur diobrolkeun teh mini Jampang. Heuh, waktosna see. Rupina dugi ka dieu bae heula para wargi sadaya. Carios nyambung nuju duana nyaeta si jago rangket karangan Mang Otang dina bagian ka 28. Insyaallah enying urang teraskeun dina bagian ka 30. Apunten, dina bagian ka 29. Pagetona dina bagian ka 30. Mangga para mitra sapunyere pegat simpai, paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana, mangga permios.